Assalamualaikum, sampurasun, balik deh sarang simkuring di channel Saung Sunda. Ayeuna urang bakal ngebahas ngeunaan dampak goreng leungit na kapercayaan ka Allah. Ieu carita pokona pohara pisan. Kumaha caritana? Hayu prungkeun bae. Kanggo kadulur-dulur anu teu acan subscribe, tong hilap subscribe sareng aktifkeun loncengna. Hatur nuhun kadulur-dulur anu parantos subscribe. Salami YouTube ieu masih ngadeg sumbangan bakal terus ngalir. Tong hilap nganjang ka channel Saung Sunda seueur pisan cerita wayang jadi anu tiasa didangukeun dina mobil, dina motor atanapi bari ngawangkong. Kuy langsung wae. Duh, kasih. Les. Anu geus jadi buah hati kembang soca mustika kula di paundangan. Tak geuning. Anu geus jadi idola para santriwan santriwati nu aya di dieu. Leres, Bulan. Yap ka hareup diukna ka saya. Teu, kaula nuhun. Eyang. Teu pinota mah rapi kana pembagi kalayan unjuk sumangga. Ngahaturkeun semua sungkem koh nyuk panjenengan pangrasa eyang. Eta. Kumujeng ditarima pujastuti hideup kukula. Terus kalihna perkawis hapunten tina naon pihak kalepatan cerewet sareng sajabina atuh saling maklum kasih kadenan bulan jadi hate kolot naon ngaranna lamun teu bisa ngahampura kana kasalahan hideup kadenan. Salah jengle atau ayah pikir saya naon purwapan jenengan eyang kersani malan. Ayah hal-hal nurik dipadung dengken kasih. Walah. Tansah diajeng-ajeng. Yuk, yuk. Cobi, sepuh. Hai saperkara mahe sono. Dina sajroning hidup tatapa puasa. Nyuprih pangarti neangan pangabisa nyucuk ilmu pigas pigesanen bekal hirup di alam dunya sabab manusia tanpa ilmu bakal poekeun linglung bakal silo teu beda ti leumpang tengah peuting teu mawa lampu teu mawa obor nya pasti we ti tatarajong mah kudu tangtos samarampak bulan. Laras pangersa tah ngadwayahna ai ilmu teh geura teangan lamun eueuh laras kaula nun mun eueuh geura teangan lamun aya geura pake ngan omat ulah di aku dah eta timalan kaula nun malahan di mana hidup geus diansikan ku ilmu panemu jampe pamake teh wayahna tambahan deui ku ilmu jero ulah lahir wungkul pan ilmu teh aya lahir aya batin dupi ilmu lahir teh ieu maca dunya titek-tek nepi ka bengeh kudu dibaca ta eta teh kitab-kitab anu teu tertulis ai anu ditulis mah geus apa leres leres kaula nu ta ieu kitab anu tertulis anu teu tertulis anu teu aya rengkolna nu katempo jeung nu nempo eta nu katinggal sareng nu katingali anu katingali ieu ti mimiti tutuwuhan gunung-gunung walungan cai sasatoan jeung sajabana eta bacaeun wungkul sumohon delapan sepuluh dupi batina batina balikeun kana diri sorangan dah cenah ngaji mah ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket gera raketan nu deket gera deheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang gera prak gera pangihan cirina satangtung diri eta sepuh
man aropan nafsah teh sing saha urang jalma nu geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka gustina. Di mana manusia geus nyaho ka gustina hirup bakal boga rasa bodoh, lain teu bisa maca jeung nulis. Tapi teu umaku tadi dia ilmu jero teh disebut teh ilmu ngaleungit. Ya eta teh ke ngaleungit wujud. Lain ngaleungit wujud eta mah tu rek pulang paling meureun. Aing ngaleungit wujud mah sarua jeung rek puak paok. Jadi ngaleungit di dieu teh kudu bisa ngaleungitkeun pengakuan dina diri. Ulah sagala diaku jeung ulah nepi ka karek nepi kana rarasaan jug-jug nepi kana rasa nu sabenerna. Walah sumuh tayeuna di dunya teh lolobana jelema teh karek nepi kana rarasaan. Cing inget laras kaulanun ari bener teh aya opat. Bener teh aya opat. Aya opat. Hiji bener ceuk pangeran disebutna mutlak. Bener sor pangeran mah mutlak. Geus teu bisa dirobah deui. Laras absolut eta bener ceuk pangeran teh mutlak. Mua bisa diganggu gugat. Mua biasa dirobih deui kula. Eta teh berlaku keur sakabeh. Sakabeh insan. Salajengna kaduana, kadua bener ceuk ilmiah. Ceuk ilmu pengetahuan. Bener ceuk ilmiah teh contohna. Nyaeta panon poe biji di mana? Takatilu nama bener cek umum, mah panon poe teh biji na teh tiwetan eta cek umum. Panon poe teh biji tiwetan. Tapa gedruk cek ilmiah. Eta cek ilmiah mah panon poe mah teu biji. Teu biji da bumi anu mui. Tak geuning cek pengetahuan mah eta. Oh eta. Ya. Bener cek umum mah, heuda cek umum mah cenah. Panon poe teh jiga biji ti wetan ta. Rarasaan teh ta eta teh rarasaan, padahal rasa nu sabenerna mah make ilmu. Duh. Naon? Nya eta panon poe mah teu biji. Da bumi nu muhi. Oh, laras eta ulah kahartos. Ya. Nu matak rek bucu baca dek mikir teh kudu make ilmu. Nya ilmu anu baris jadi obor kana batin manusia. Nu barisnya angan jeung ilmu ngan kade bisi kapangaruhan kunulian akhirna anjeun ilmu teh di doktrin. Duh. Tah di urang teh boh hukum negara, boh hukum agama, lolobana teh doktrinasi pragmatis. Teu berdasarkan empiris. Teu berdasarkan pengalaman. Oh seseueurna teh doktrinasi pragmatis. Cenah dicenahkeun deui, beja dibejakeun deui, tapi jauh ka prakna. Kapitalis teh teu kitu teh. Eta teh taeta hukum-hukum di negara konstitusi oge geus diruksak. Walah leres sepuh ku oknum anu teu tanggung jawab. Nah seueur kitu oknum teh lain seueur riap. Riap di mana-mana. Contohna ilmiahna bapa tani melakpeuteuy teu jeung hileudna. Bapa tani melakpeuteuy teu jeung hileudna. Henteu. Dah.
Tapi di mana aya peuteuyan eta peuteuy hileud ujug-ujug aya di jero peuteuy. Ari hileud peuteuy tarangakan daun teh. Da enteh oge boga hileudna. Atawa aya hileudna. Laras, laras, laras. Tak ayeuna di nagara loba organisasi-organisasi ormas-ormas jeung sajabana tah oknumna aya bae. Aya. Oknum pejabat. Aya. Aya kitu oknum pejabat, lain aya riab. Riab. Aisyen kapangih geningan neangan cara nulian ngalihkan perhatian batur. Bukan banget kusawa. Maka jeng ayah Bunda Putri gitu di nawa. Aduh kata ikan sama ayah Putri. Ngalihkan perhatian. Mentingkan diri sorangan. Supaya manehna ulah kapangih teh batur digunjang ganjing batur batur dilibatkeun dimiskinkeun disangsarakeun dilibatkeun anu kitu kapitalis teh Pang ini tanana teh bener ucapanana mah mengatasnamakan rakyat. Wah. Ke rakyat, ke negara. Manis. Berbangga. Manis. Kaitu nama apaan bukti nak kumaha? Dar. Kaitu nama biasa yang membacak. Babacak kaitu nama kasih. Wah, Pak Kusut. Ta eta te bagawean oknum-oknum te eta. Manis te ngolowe wungkul. Ngamangpaatkeun jabatan, ngamangpaatkeun kakawasaanana. Jeung lain. Marukana meureun. Muaramat kamale mamaan kanu teu maes teu meuleum da anu bakal rugi mah nagara jeung bangsa. Sumuhun. Eta da panginitanana orientasina kana kadudukan jeung kana kakawasaan. Leres eta sepuh urang. Oh, leres, leres, leres. Jadi anu kedah diheulakeun teh kapentingan nagara jeung bangsa. Eta heula kapentingan balarea. Kepentingan umum. Dan digaji, mana nanti digaji, nanti cukup. Rupi nama gaji nak letik kete. Kata napi panginten tadi nak digawe nak sugak sogok mana nanti. Bisa jadi. Hayang kegentian kete meren. Rupi na. Dapali dari jelema nama ngararomong nama. Cara petang. Ngandina teori. Boa panginten skripsi nak menang meuli ya. Teuing. Bisa jadi nyaritana mah intelek nyaritana. Intelek cara petang. Tapi kampunganana pagaweanana luar biasa. Ta eta leungit jati dirina. Da agamana leungit dina hatena akhirna jadi hileud teh apa? Jadi oknum. Jadi di setiap organisasi teh aya wae oknumna. Pro kontra, tapi sing inget abeh ngarti ta ieu teh dunya. Dah, kitu. Aye dunya teh tempat riweuh. Kitu-kitu acan mabong deui dari dunya. Perlu urang ngabasmi nu kitu, moal bisa dibasmi. Ei. Nah, sebut teh. Naon sabab dunya masih keneh ngadeg? Duh. Paling-paling manusia berusaha pikeun meminimalisasi tensi kriminalitas. Ya, mempersempit, mempersempit ruang lingkup kejahatan-kejahatan. Eta leres bulan. Da moareng se ieu kajadian kieu teh sabab naon? Sabab tukang mariksa dipariksa, tukang newak ditewak, tukang ngahukum dihukum. Tenang. Rekumaha coba. Pikeun ngungkulanana anu mode kieu lintang ti wayahna panginitanana tina diri sorangan jati dirina pangikeun. Duh, leres.
Anjeun kudu sumpah salaku pemuda. Tulang tongong negara. Anu sok diperingati unggal tahun. Omat anjeun ulah jadi pemuda anu munafik. Pemuda jadi sampah na masyarakat. Sumuhun. Mudah-mudahan kaula nuhun kade. Sing emut kana sumpah pemuda. Malah pemuda sing jadi penegak. Sabab tulang tongong negara teh anjeun. Benar. Komo terlibat kena narkoba narkotik mah inuman keras jeung sajabana munafik anjeun lamun kitu. Oh. Jadi bangsa nu munafik. Pemuda nya sampah masyarakat. Heh. Ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung boh inuman keras boh sagala rupana. Beres. Penjajahan moral eunteup di negara urang. Laras kaula nun. Tah. Karek tilunya. Bener cek Allah, bener cek ilmiah. Ilmiah bener cek umum. Laras ayeuna bener cek falsafah. Cobi. Bener cek falsafah mah? Bener cek falsafah mah tibalik. Udah, tibalik kumaha? Panon poe teh cek falsafah mah bijihna ti kulon. Tageni. Ti kulon, ti kulon. Ieu asalna. Cek rarasaan teu nepi. Cek rasa mah komo. Tadi dieu make elmu teh. Kumaha? Cek falsafah panon poe teh biji ti kulon tanu tadi teh ya. Bangsa urang ayeuna budayana geus kaseret. Bangsa urang teh geus poho ngakan kulub taleus, kulub sampeu. Danu dihakana hamburger. Hambur duit ger pasaya. Bener loh. Red chicken, Dunkin' Donut, hot dog jeung sajabana. Lain ulah beuki mah empek. Ngan ulah poho kana jati diri. Eta hartina culdog-dog tinggal iga teh. Hartina eta teh culdog-dog tinggal iga. Ayeuna wanoja-wanoja geus jadi korban mode. Dibonceng ku motor tempo cungcurunganana musit ka deuleu. Bener musit. Lempang bujalna ka deuleu buuk di bareuman, irung ditiir. Ditiir. Lain ulah empek. Ngan mi hape hate, mi hape hate, hate mada pugu hate. Ulah ka bawa kudu kitu. Bangsa urang teh ngabogaan hiji budaya. Budaya urang teh nyaeta sopan santun ramah tamah, DPDP hanap asor tawado. Landung kandungan lahir aisan. Jeung beunghar ku budaya. Kandengan. Laras kaula nun. Ribuan budaya-budaya. Sabab kasohorna bangsa urang lain tina militer. Kasohorna bangsa urang lain tina teknologi. Tapi tina budaya. Martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsa lah. Duh, eta cep ah. Laras kaula nun pangresa. Tak kitu kasep. Sok, geura amalkeun eta elmu. Kudu berkarya ayeuna mah tih tingali. Baligoh, baligoh pangeran. Naon baligoh pangeran teh? Karya. Di antawisna gunung. Naon mangpaatna gunung? Komo lamun pinuh ku tutuwuhan? Oh, leres tuh laut. Laut. Eta baligoh-baligoh pangeran nepi ka mangpaat ka manusa nu aya di dunya. Leres geus masian. Titek-tek nepi ka bengek nepi ka eueuh nu mubadir eta baligoh-baligoh pangeran karya heula nepi ka janji manusa anu iman. Dah, moal aya deui anu disembah anging Allah. Kuninga karyana, kuninga baligoh-baligohna. Ari ayeuna baligoh diheulakeun. Laras, pagede-gede. Pagede-gede, pakasep-kasep, janji we muluk-muluk. Janji we muruluk. Sing arerengeh geuning datang dae ka kampung-kampung ada kedak bageur sakeudeung. Sariwat mah kula. Hayu geus gek mah jadi kok diuk dina korsi panculang cileung neangan palingeun. Kadang-kadang paranyang kokon di sininya. Paranyang kokon. Nya.
Oh, tak ulah kitu hirup teh. Wah, ulah siapa? Bisi ngait karena tikoro mane. Sabab hukum pangeran mah teu bisa disogok masih cara di dunya. Lah, aya balitunganana. Ta oknum-oknum anu bisa ngajuamulikeun kana hukum teh ulah lalawara. Wah. Dimangfaatkeun geuning. Karayat nyingsieunan. Nyingsieunan. Bener. Motor bodong tewak, tebus bikeun deui tewak deui. Betul. Dipulang anting kan gini. Dipulang anting, eta hukum dek dikumahakan hukum. Ay ngaran-ngaran penegak mah kudu bener-bener tegak hukum dek. Kudu ngadek kateknya tuh bener mo. Ulah ciet kanu hideung, ulah ponteng kanu koneng. Teu ninian, teu akian, teu inung, teu bapa, teu sanak, teu keluarga, teu mang, teu alo, teu sobat-sobat acan. Salah tungtut. Nah, eta penginten raos ai disogok mata. Lamun maneh ngakan rejeki panyogok ti batur tuluy dipake maraban anak pamajikan, wong tua gawe wiwitan wong nom dar malakoni. Sing saha kolot anu nyen kagorengan, anak incu anu bakal engkak-engkak ka dina jurang katungaraan. Ada. Katanya anak incu. Katempuhan. Aduh, tah pentingna iman teh. Muaya nu kasinggung eyang sasauran kitu. Lalah tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Laras, laras ulanu. Nah, saha ari dekeng eyang Allah. Aya dua. Eta we. Kumaha upami dipaehan leuwih alus tibatan kahirupan dunya akhirat. Dah, eta jaminanana. Sakeudeung hirup di dunya. Kaliwat hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anung-anung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pinggaraneunana duh sing emut teh kan kasep ngahiang duka ka mana tah tah saur kata-kata abong kena hariring lain kuring tapi kagungan nu maha weuning. Haleuang lain urang tapi kagungan nu maha weunang. Ceuk hariring bieu anu geulis anu kasep ngahiang duka ka mana. Teu cacah, teu menak, teu pangkat, teu kuring kabeh akanan cacing. Wala. Sumuhun sepuh. So, aya raja nu kasohor. Di mana geus maot eta raja dagangkeun bangke raja ka unga pasar aya nu meuli. Moal hargaan mana jeung bangke teri lauk nu pangleutikna. Oh leres. Eueuh. Daya. Eueuh. Daya istilah. Eueuh naon-naon. Hargaan kene tuku. Nu matak pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongka kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawasa. Duh. Leres sepuh. Leres kaulah nu pek mimitian ku hidep ku pemuda. Jajaran. Contohan para nonoman teh supaya malalikir. Urang ngapanjang kene lengkah. Sumpah pemuda buktikeun dina gawe. Buktikeun dina karya nu terpuji. Karya. Hah? Timbalan kaula nu jajaran para pemuda. Tak kitu kasep ngan pamungkasna amate teu oleh melang we ka hidep teh. Naon melangna sabab hidep sok katinggal ngalamun. Sok katinggal ulang jentul wae mun. Sok katinggal ku eyang teh ulang jentul. Kawas anu jauh panindeungan naon anu jadi pikiran hidup anu jadi kandungan kolbu teh anu sok ngeleketek wae kana hate teh naon mengagaku kana kalbu teh sadaya-daya kaula nun yang naon aya taroskeuneun ngeunaan ngeunaan diri pribadi sae ningare rencangan ningali babaturan unggah sasih teh sok
sumping ibu ramana anu ngintunkeun dah kangge waragadna kangge barang tuangna tapi putra mamang tahun-tahun di dieu teh saha nu ngalongok leres angin salira wungkul nguping cenah kaula teh sanes asli putra Eyang bapan Eyang imelain bapak ta eta saha Kangjeng Rama saha Kangjeng Ibu eta anu jadi kandungan kolbu ya saha kaula nun urang mana sarang kumaha riwayatna kaula aya di dieu yang dah disumput-sumput dosa atas dewasa atuh kula itu kan dia dosa padahal umurna mah karek 5 tahun teh eta teh bisa kitu antos ageung we kula judul dewasana aya orok gogoaran di leuweung baheula oh kitu sepuh keur diriung-riung dek di alak getihna ku kaula disabet ieu budak leres oh disabet teh dicokot dibawa dicanakeun kabur disalametkeun disalametkeun tati dinya kaula apruk-aprukan neangan riwayat jelema nu kalengitan orok kapangi nganti dibejak oh kapenak leres da kaula kapiheulaan ku nyaah atuh eta hantos batur keueuh. Hog. Moal disumputkeun ku Abah dik dibejakeun. Moal dibuni-buni pangeten. Hawatos. Orok dileuweung lalaki gogoaran geus dibuligiran dik dialag getih. Allah. Hay cenah mah keur tumbal. Eta teh ceuk eta jurig-jurig dengan ku Abah teh dirawu dipangku dibawa lumpat sumuhun make ajian bayu rota dah sepi angin tah tidinya kitu ih marukana sakitu kulan tahun-tahun ama teh tatapa puasa paribasana dah nya dewa ngintunkeun cupu anu eusina teh Tirta Kamandalu. Duh, di baluran ngaminggu ku eta Tirta Kamandalu no atuh aya legeneng teh. Kagungan kula. Hidup teh jadi remaja putra. Tadi dinya ku aya ku Eyang dididik pangarti biasa pangabisa. Leres. Sakitu kasep. Kanca kulang oh geuningan kumaha nungukut budak mah ya sagala rupi ge kitu panginten kula sepuh ulu mauludin yuladu ala fitro leres yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih bersih sepuh kumaha nungukutna atawa kumaha inung bapana dek di yahudikeun dek di nasranikeun dek di majusikeun oge sumohon eta kumandung adidik sepuh cacak anak kut-kut hag nuhun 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 saha sabenerna hidup teh trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusa aduh terus darah biru rupina mah kitu ya isna terus karato malah dewa tisa warga anu ngintunkeun Tirta Kamandalu ieun hidep kudu di baluran ku eta cai minyak Tirta Kamandalu teh sumuhun dewa naon dewa Indra duh tete Eyang hidep mun pencakaki mah aduh dupi Kangjeng Rama ieu riwayatna dah cobi hay bapa hidep teh garwana teh nu di karaton teh aya dua katambahan ku inung hidep jadi tilu sageuning tilu
Ai indung hidup kakasihna teh Dewi Winungulan ti nagara Tasikmadu. Diinung terah raja ti bapa terah raja. Kiat turunan mah eta mun. Bapa hidup teh Arjuna ngan waktu ngalahirkeun nyaeta ku kelong wewe ku jurig awewe nah hidup teh dipaok. Digenti ku anak anjing. Atuh inung hidup teh nepi ka diusirna. Kitu riwayat semua. Tah dileuweung hidup teh rek dialak getih dek dialak nyawanya ku eyang disabet. Disalametkeun. Dirawu dipangku, disalametkeun. Kitu riwayatna. Jadi Kangjeng Rama teh kakasihna teh Arjuna. Walah. Arjuna panengah Pandawa eta jelema kasohor. Para ratu mika yungyun, para menak mika serap kolot ngeso budak era dengen-dengen mika dede. Ahli mentangkeun panah ajian naoge Sri Weda Danur Weda Sri Nurwenda. Murid kahijina Dorna. Ahli temak. Sohor kemana-mana den. Taeta bapa hidup teh kasep. Numata kueyang. Diorok kene katempo katinggal ku eyang tidak beungeut hidep. Aduh, benten aya pamoran. Aya pamor anu luar biasa. Biasa. Da puguh deureuh atuh mah. Tah mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Hidep munculna di luhur bumi ieu. Atawa napakna dina Sang Pertewi ieu. Dah leres. Sing jadi anelan. Sing jadi berguna. Sing guna pikeun kapentingan negara bangsa katut hirup jejeg ancek dina agama. Sing janten panutan ade. Sing jadi panutan. Mun jadi pamimpin ulah nepi ka jadi pengkhianat. Tapi sing jadi nu amanah. Nu amanah. Taeta kriteria kapamimpinan teh hiji sidik, tableg, amanah. Dupi patonah, patonah mah keur urusan heula jeung KPK, tenang eta. Tirasa adat. Nuju numpakan sapi ngajual daging keur meuli daging. Daging raos keur meuli daging ditotong. Daging gageuk timbalan kaula nu. Oh digepuk. Ditotongnya. Cinekna anjeun teh cing jadi jalma anu soleh. Soleh. Cing ngamilik rezeki. Amin. Nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore. Amin. Tah. Aye modalna nya eta bersih hate taeta dina mana sing bersih tade qad aflaha man tajaka bagja pisan keur jelema anu geus bisa ngabersihkeun hatena timbalan kaula nu sok bersihkeun bersih ulah aya gantar kakaitan nya ulah kredit. Hai bersih hati majika itu jika dia oge helakun. Helakun urang kabatur nyahan dedehan welasan asihan. Eta modal hirup mana. Malah eyang baheula ditegor ku karuhun eyang. Ngadoakeun budak anu lahir mudah-mudahan ieu budak teh cing jadi jelema. Anu cing pada mika welas mika asih. Teteh teh tibalik ngadoakeun teh. Atau kudu jadi sangsara meureun. Pada mikanya mikasih mah cing welasan jeung asihan. Luyu jeung katerangan ceuk Allah maneh mangka eling ka kami. Tuh jadi maneh heula. Ke di mana-mana eling ka kami, kami bakal eling ka maneh. Kami di dieu jama. Jama nyakup. Nyakup. Ditek-tek nepi ka bengek. Universal. Oh gitu, wis gerape.
mana heula nyaahan ka batur, ka batur bakal nyaah ka urang. Kitu. Pan pare ge melak heula meureun. Jadi mana melak heula tah. Salah panen. Jadi buah katanya. Memang ngakeul ngakal heula. Cidekna naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Eta. Cenah cikolot mah baheula ka sawarga mah rumit jalan teh. Bahamatan ah. Kudu ngaliwatan hese capek susah payah pahit getir lara jeung balangsak. Hah? Timbalan. Sakitu? Atuh pami kitu macarana bade nepangan Kangjeng Rama anu aya di mana? Di Madukara jadi adipati. Dupi Madukara teh kareh ka panasapon ku nagara Amarta malah nu jadi raja na ge Wahidep. Prabu Yudhistira. Sanes nulian. Tah, lamun dek neangan jati diri tak kayanya ka Wahidep Yudhistira. Doh, eta leres. Tanyakeun. Sabab getihna bodas tama cenah. Lamun jujur ka Wahidep ngaranna teh Bima. Eta mah sarena ge tara ngagoler nangtung we. Allah. Eta ararane uwa-uwa hidup paman-paman hidup mah hirupna teh jalmina teh mah ararane boga kaanehan sewang-sewang boga kelebihan rasa-rasa kitu den tah kitu cuk gerajik jigra ngan bapa hidup mah Arjuna mah tara leupas ti pawongan eta cirina teh eta we den pawongan nu manak pawongan pawongan aya opatan bapana hiji anakna tilu jadi Dilu. Opat. Ruring ulah kaget tepung jeung eta mah. Ngan ulah kaget pangih jeung jelema eta. Rupana teh eueuh nu alus tapi omonganna tapakuraneun. Aya rupana mah bisa dieu. Ceuk urang Indramayu mah jeung Cirebon salapan teh pawonganna teh. Oh eta teh. Sarua keneh eta oge filosofina aya. Leres. Laras kaulanun tah kitu kaset sae sae saha nu kahiji pawonganna ngaranna Semar Semar beuteungna teh buheukeuh hideung beungeutna bodas nah aya jelema beungeut bodas awak hideung pan Semar eta teh ngancik dina pasirna Silib aya dina sagarana Siloka. Siloka. Numpuk dina gunungna Simul, bacaeun. Bacaeun. Beungeut bodas ai beungeut teh gambaran hate. Cobeda ti mangu geuning, mangu mah ku cupat ngabejaanana. Sumohon. Mangu teh manggis. Manggis. Lamun cupatna ngabejaan tilu tiluarna 5 di jerona ge 5. Tara lepat 5. Lamun cupat ngabejaan genep genep. Genep we. Hartina ngadek sacekna nila saplasna Semar mah. Cara ngabohong. Tapi kaula kantos menakan manggu cupatna genep tapi eusina buruk. Geus lain burukna, ulah heureuy maneh mah ulah. Sanes pasal burukna. Anger dek buruk dek teh geuna genep. Lah kajen buruk aya bilangan mah anger. Laras kaulanun. Ulah diomongkeun nu kitu mah teu kiat kaulanun. Eta teh sok banyo jeung babaturanana mun. Tah kitu. Ka eta teh pikiran anjeun teh keur towap. Towap, kuriling. Ngurilingan dina sirah teh towap, eling ka dieu, eling ka itu, eling ka dieu, eling ka tereg eureun. Tadi dinya canet anu alusna canet caritakeun pigawe. Duh, pigawe. Leres. Tawaf kabeh oge makhluk Allah teh tawaf. Muih. Muriling. Bumi ca ieu bumi nu diancikan ku urang teh muihan panon poe. Di tempat ka tempat teh sataun. Bari jeung bumi na ge muih deui. Ulah. Tapi ku urang teh eta mah sapoe saputing muihna. Tapi ku urang teh karasa muih. Karasa. Tadina pikiran urang oge sok aya nu muih geuning inget ka itu, inget ka dieu. Oh, iya. Oh. Rus ras ka itu ka dieu. Tah, jadi we kahirupan. Nu matak ulah jauh tina diri ngaji mah. Ah, eta. Leupat tina diri mah. Hah?
timbalan kau sakit we modal ti eyang mah jijik atuh. Ari nya mah rek nepungan anu jadi bapak. Sakit ge kacaangan ya. Malah hidup teh ayeuna teh keur diteteangan. Di pilarian keur diteteangan. Saha nu mangihkeun budak? Meureun ayeuna mah geus 5 taun umurna, ayeuna mah geus dewasa hidupna ge. Bakal kageteun itu oge. Keun anu bakal nyarita mangke yang bisi teu di aku mah ku ieu. Eyang kedak datang ka itu. Leres. Lantenan kulen. Tapi da kurupa oge da. Ah, beunah. Ayeuna teh geus mirip. Atos mirip da puku putrana. Boga lanceuk hidup teh ditu teh Abimanyu ngaranna geura sok da hampir sarupa. Sakeureut da puku teureut. Laras kaula nun. Jig cocoan, cocoan Abah pake. Aya kuda tuh. Jig ini anu sok diurus geuning ku aya nu ngurusna. Pek pake, pake ku hidup pek. Kitu yang aduh. Tapi ketamplok asupan kanya aheyang pan kitu rupina dinten iraha anu kedah oh kedah lumampah anu sae waktosna ayeuna waktu nu alus teh sae ninggang dina sabda panita ninggang di padaringan kebek gerajik ini moa susah. Tenang, waras kaula nun. Ayeuna arupina bade mios, pek. Geura pilileuyan ka kitu ka babaturan-babaturan santri-santri nu liana. Nya, timbalan kaula nun. Oh, da aye kamelang mah karempan aya wae eyang oge. Ngan ulah poho. Ke di mana hidep geus pangih jeung kulawarga besar hidep. Boh ti indung, boh ti bapa, balik deui we ka di longok. Ih, piraku atuh nyata ulah kacang lupa kulitna ulah nepi ka abus kuya ka leuwi nya timbalan kaulanun ayeuna keneh bade mios kaulanun jig init beralu mampah jung lumaku tah sae pangdoa eyang edi sagigireun hidep. Mudah-mudahan angsa damal siapa neja. Ya kadek bikin gaul hirup teh dinu loba engke jelema. Mun urang salah gera aku salahna ulah era menta dihampura. Mun urang anu salah gewat kudu menta dihampura. Lamun batur menta dihampura yeh jimatna hade jelema menta dihampura ngan aya nu leuwih hade jelema nu ngahampura tah sakitu modal ser eta alah eng bakal ngalalakon kanca oh kitu sepuh tah bakal jing hareupan alam anu pinuh ku romantika sumohon salah bener leres geun etak-etak neangan sedih seuri Allah bungah bingung sumohon bek nyiar pangalaman nyiar luang ti mana bae sumohon hai urang kali kitu para santri santriwan santriwati cinggarupai mileuyankeun ka ieu murang kalihan bade miang ngantunkeun ieu pertapan leres mun dirahangan dika deudeuh teuing babaturan sa cinggarupai ade anu sakulah sakoli nyaung adinten wah sipat tempatan lek ditinggalkeun ku kaula tempat dididik pangarti diasah pangabisa nyusun ilmu sumohon. Laras. Tapi deui ai teh diamalkeun jeung teu berpengalaman dina harti mubajir. Mubah kulang. Salah sawios katerangan netelakeun inal mubadirina kanu ihwana sayatin. Eta eta yen anu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas barayana setan.
sumohon kedah we diamalkeun ku cenah ieu mah cenah tenan tenan kabeh makhluk pangeran pikeun ngurus dunya eueuh nu ngacung anging manusa jami manusa ulah si horeng kasang tukang nak manusa ngacung pikeun ngurus dunya teh manusa teh boga gelar mulia. Oh gitu. Diancikan akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaan. Dah. Ieu rasa ieu. Laras. Laras kuan subuh. Di ditu namanya eta Nur Muhammad teh. Kantenan. Da moal jadi naon-naon upami teu aya Nur anjeunna. Teu aya cahaya anjeunna. Amin. Pentingna shalawat teh di dieu aji. Sumuhun, sumuhun, Cep. Aduh. Luar biasa manusia. Tapi nu mana deh manusia? Ya, di pasar kepercayaan ternak. Da geuning urang mah ngan ukur media. Kadang-kadang setan oge bisa ngancik di urang di manusia. Kadenan. Cekolot baheula mah cenah. Ai setan teh gedena cenah sagede munding rupana jiga hurang. Oh, gedena sagede kuring rupana ge jiga urang. Ei. Nah nuduh ka urang-urang. Oh, gerapek pecakan di mana urang keur nafsu. Nafsu nate anu negatif laras tah wayahna eta teh keur diancikan ku setan teh ku setan katenan jadi urang anu dipake media anu dipake alatna dipake alat laras karaos teh numawi agama ngabejaan yen anu aya panggupai ti sawarga teh nyaeta nafsu mutmainah mutmainah nafsu laras ngan mudah-mudahan we cing kuat dina nying hareupan gogoda cocobi rintangan jeung sajabana. Leres. Percanten kan. Yen dina diri urang teh unggal poe geuning perang. Antara salah jeung bener nu mana rek dituturkeun. Ya ditelor we unggal dinten ge geuning. Kitu kan, Ca. Leres. Percanten aya ka hideung. Hayang geura tepang jeung Kangjeng Rama. Jeung naha bakal di aku kaula. Walah. Piraku teuing sepang. Mudah-mudahan kula tapi da puguh cenah kolot-kolot kaula teh jelema anu geus bararasih hate sumohon tos ka sohor kula kula wargi salira mudah-mudahan nya kan sa leres mudah-mudahan bisa ngaku ka kaula diangkeun ku Tuang Rama kula jigana gunung anu cing jalegir di dunya bakal gede ka bunga kaula di mana kaula geus tepung jeung inung bapa kaula tangtos nu dipalar lain naon kaula marek menta di hampura lain ya. Kata warisan sama biyakin dina ngalahirkan kaula teh Kangjeng Ibu Paeh Poso sumohon disebut lagi ngajuru juru nama ot juru nama ot saur paraji mah tenan paingan netelahkan dina katerangan yen Gusti muadik ngahampura ka eta jalma lamun eta jalma tanpa ridho hampura inung jeung bapana leres yakin surga teh aya dina dampar sampean Ibu Rama laras dalapat gulang hei mang anu ngurus kuda ya kari-kari cana kuda na kari ya cana kaur Kangjeng Rama eta kuda teh dibikin ku kaula pikin halumampa laras bangga bangga bangga.